Lain dari mana kenal dia, oi? Mau duduk boleh ngatur. Lain si domanya tidak ngajuru, oi. Ya naon, jangan sebulan alaun. Lain tuh yang sih, makanya ngomong doma teh. Aing cek aing teh ningali batur mada doma sok ngajuru, oi. Nu aing teh ngajuru sih. Lain nu maneh reuneuh do mana? Non? Reuneuh do mana? Dukanya ta. Tidak ngajuru we sih. Kan ngomong aing batur mah cek aing teh ngukut dua siki oge. Ngalana kan lain nu aing teh nganak-nganak. Nya do mana atuh? Non? Doma jalu. Atuh da pantas do majalu anakan kumaha? Kuduna tuh kumaha atuh anakan? Anu bikang atuh da banyak jalu teh anakan geuning. Gini kosok modal wing oge. Oh, berarti kudu udah mau bikang ngukutnya. Ya heuh atuh. Hayang anaknya. Heeh, ujung jalu hijikeun. Malah mun jaluna kuing. Pare bisa. Halus gitu. Kayak ya wing depan melak cawu euy, heuh. Wing teh melak cawu. Da sia teh kok anehna aing ah. Ieu daek buahan nepi ka ayeuna. Ya naon make teu buahan? Teuing cek aing jadi ka hati aing ah. Ah, teu masalah meureun melakna biasana ge melak. Ye, aing kurang kumaha da bener aing jadi acar heula melak teh, meme melak teh. Ngan eta ku anehna teh buahan wae sia. Ieu rupa aing geus digemukan, heuh. Geus sagala gemukan geus di domba, geus di sapi naon. Anggar sia euy teh buahan naonnya euy. Naonnya? Cinjok cuma itu naon tanya euy. Salah meureun maneh mah melakna. Ye, geus bener aing. Pedah cenah cek batur euy tina cau mah cenah lumayan gitu. Atak aing teh nurutan cara batur melak cau. Nah, ku aing dilongok kedua poe na teh buahan-buahan sia euy. Ceng kumaha. Dua poe. Heeh. Sap ayeuna teh melak kayak gitu terus dilongok deui. Heeh. Ah, lieur maneh mah. Biar kumari mana? Tuh melak naon na cauna. Dipelak tangkalna ku aing. Atuh da kada dua poe tuh maneh mah ditingali. Da buahan ge heuteuna. Da cek batur ge teh rea di cau mah cenah. Lieur. Kunaon teh nya? Padahal ku yang teh gemuk jadi ceboran ongkos ya da ku yang teh udah keur malah doke mah gelingan euy. Ku yang jadi ceboran di naon? Teu teh buahan. Ari kara dua poe mah atuh da lain salah cau eta mah. Naon atuh? Maneh nu liurna. Anjing. Kara dua. Yo wing teh euy pan daftar gawe sia kamari teh heueuh. Daftar gawe. Nah, da sia anjeun kita balik deui aing. Nya naon? Teuing cek aing oge. Pan wing teh ini ka Jakarta. Kedah butuh ngabutuhkeun gawe cenah heueuh. Nah, anjeun geus nepi ka itu teh aing kita balik deui re euy. Iya meureun maneh mah persyaratan anak kurang. Non geus bener lengkap aing persyaratan mana non Terus aya. atuh meureun si itu teh si atasan teh ngomong ka urang, kumaha meureun cenah ieu mah kurang anu. Heueuh aing. Non henteu nya ta. Ujung-ujung teh balik deui we aing teh sia euy. Ieu saya ini kumaha ieu heueuh saya zaman ayeuna namanya dengan pegawaian teh. Kudu sagala rupa kudu dibawa. Tong make ka kota atuh yang pegawaian mah di urang ge loba. Naon? Persyaratan macul, pegawaian ngari. Karena eta mah geus puguh pegawaian urang ti kamari sia teh. Cukup da geus bidang pegawaian teu ditarima. Nya atuh urang teh hayang we rada cara batur kabita euy. Di baju alus di sarapatu geuningan ke kota. Naon hese na macul oge baju alus, ngarit baju alus. Nyari di kotakan di sapatu atuh sia teh meureunan kumaha. Naon sepatu mangke pake deui kitu. Lain sia euy, peuting mah aing teh kan geus ngobor heueuh. Berbelut. Non? Berbelut. Lain. Naon? Ngobor duit. Anjir gimana? Euy pada sok batur cenah euy lamun geus dipacul masuk aya duit kan bisa mah teh aing bisa turun peuting-peuting ieu mah. Sorangan euy ka sawah teh. Jangan teh anjir. Loba. Non? Loba. Loba. Anjir. Nya loba sia. Naon loba teh kok loba duit di sawah tuh miluan ke aing arek. Non? Miluan. Loba sia anjing kareo. Geus baluang gitu sebenarnya main. Ya, halo Robi. Geus baal we sirah teh teh ini. Pemikiran kehidupan anu kumaha nyawa teh meureun ayeuna mah nya disyukuri we. Saya aja. Atuh aya urang teh untungnya geus urang teh cager. Tah gitu bener heueuh. Geus alhamdulillah urang teh bisa keneh dahar. Ulah sok kita mah dan hawa nafsunya bakal sok yang segala rupa oge heueuh bahaya. Ayeuna mah geus syukuri nu geus aja urang teh geus arek kumaha deui. Untuk ieu jadi punya. Miskin apa nasibanana mah urang nya. Nya urang teh kitu teh geus sakobok dikulak teh nya teh kulakan urang teh hayang urang yang ngaluhan jadi sapalkon da moal ngalakon. Ya atuh sugan we ari ikhtiaran mah urang teh maluwihan. Apan maneh geus ikhtiar ka mana mending teu meunang-meunang lin. Heueuh nya tah. Geus sakitu meureun teh karana we nya. Ingat. Kumaha teh yang leuwih kita cara maneh kitu. Nya tah aku di maneh kitu nang leuwih nya. Nang leuwih oge. Ai.
Mau ya tuh nyai nanya euy. Cing sok kumaha langkah urang. Ya tuh udah kudu kumaha ya menang kudu bararingung. Kudu kumaha deui urang teh teh. Nya pada intina mah urang menikmati kabingung we nya. Kabingung jeung kabingung ngapoe teh. Heeh. Datang poe bingung, datang penting bingung.